Oh, aing untung tadi Alhamdulillah. cantiknya. Kudu apa? Istriku tercinta ya. Loba nyeri hati ti salaki tapi Eh, lintuh pan bah. di apan apan dinu dinu TikTok mah mun konten teh rubiana teh sakit teh cenah. Kakak makin. Love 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 cenah, love cenah gitu, Iya. cinta cenah gitu. Cenah cenah love yang tercantik cenah gitu, cek gitu na teh. Oh, yang kitu ya mau bari konten romantis apa mau bari na. Udah aing keur diurut ngat nyaho aing oge. Aduh, kintong ditegap eta urut tanya. Enggak. Jangan mah geus meninggal pisan kadunungan teh. Kamari ge emang eta mah kentang. Sanes dilahun diarut diurut na Bu. Alim ah. Moal biasa ngurutna di lahun mah. Wah, si Nah, Kinta. langsung iya. Langsung udud si Kinta. Si Kinta. Duh, semangat kita nyai ngurut apa wae mah nya lalaki mah bola hambele hemba. Lamun eta sabelah kin nu nyeri. Nyeri kana Kamu sampan tadi Bu Manti mah 100.000 ge wani cenah nya. Wani, ibu mati betul ribu ge. Goblok. 10.000 ge lah. Wah, jika nama si si Kinta ge di dilalap. Oh, meni nyerikin. Aduh. Ya Allah. Itu mes irung teh mi. Da teu mancung da mas mah. Gepaingan munang non. Munang kulang kaling leutik da. Demes irung. Heh, aku mah irung ceng oge. Geus ceng, ieu ceng, sabelah ceng. Nah, ya guys, suasana halaman ieu rumah Jang Akak. Aduh, Gusti Allah. Tiap pagi teh leubeut ku jelema dah. Meni lieur ka hulu. Ngaruntu anu bunghaya. Anu pusing aya, terus Kinta tah pusing. Aduh. Ada. Ye, atuh ibu mah hitut po. Angger. Atuh ka aing anu lieur lah, bakat aing pedah. Ye entong wah, Bu. Entong entong. Pulang Bu. No. Memang kada si Coba dina eta IG. Iya, si kus si Ra itu Irfana Hakim jeung si naon? Si naon? Duh. Atuh Eta na IG. Atuh meuli belat pisan. Bulan ieu, bulan bulan ayeuna. Si Irfan Hakim jeung sa si Ampun. Bulan ayeuna, ayeuna Raffi Ahmad neng. Oh. Si ieu nya si ieu teh erek Teh urang ulin lah, ulin. Tanggal sabaraha? September lila keneh. Oh, lila keneh, sugan teh bulan September, Agustus, September. Raffi Ahmad jeung si Irfan Hakim. Si eta babaturan euy si Peti. Pengurusna teh. Kumaha nyebut September teh kumaha? September. Ye, dia cadelkeun teh alus. September. September.